karung, arek di desa we. Ah, sugan we menang sagantang mah. Anak itu bisa diandalkan. Mak, saya ke mana? Areknya desa. Desa. Dia nggak benar-benar di kula. Areknya desa, di kita orang dari mana? Oh, ya berat ya pak. Oh, pokoknya berat, yang ngandalkan sasi, si yang embungan. Salaki Allah, yang gak saya ku sorangan. Ya, ternyata nung orang, mak. Ya, nung orang nak kebluk, embungan. Encok deh, mak. Kira-kira itu, ah. Kedeng, menyanyi teboga beas-beas acan. Alhamdulillah, eta pecek di sasa tengah karung, pare. Bisa di desa, ah. Eta, gak desa sakit itu jadinya sakumaha, mak. Ah, paling gak sakarese. Oh, lala. Capek-capek. Kumaha sih? Mendingan dia jual, weh. Beli kanu beas. Jual kanu beas menang bara duit, paling dia menang 30.000 dia. Henteu. Ah. Iya, tanggung sakit tuh, Mama. Ngeclok ka Neng Iis, koret Neng Iis mah. Lain koret, mah. Urang mah apa meureun, budak teh loba, jadi jarang loba juga duit. Ya, budak loba ge da aya nu ngusahakeun Neng Iis mah. Komo emak anu ngusahakeun. Ya ayah jeung urang mah jeung ijeun mah eueuh mah lain korek. Ah jadi nate. Terus ah mah rek ka desa teh beusi beurang manten. Enam kade mah. Rasa encok mah. Moal. Mau udah mah jadi kolot teh pageur teuing. Mun aing boga kolot teh kitu mah santai mah moal ka dikubur ku aing. Ini bageur banget ka anak teh. Manehna mah. Boga anaknya teu tahu diri, mani teu nalang pisan ka kolot teh. Andalkeun kolot bae. Ari mah ka mana sih? Ari bisa we ka urang ngaladog wae, mah ge ngaladog wae. Wayah ieu geus ngaladog. Rek ngejoge beas eueuh itu ah aing mah kumaha sih nya. Rek unjam injem haroream deui ge ah. Ya bahaya macam di paraban, para rusing dah aing mah. Kemana mau dimantuk nanti ni orang teh ah. Oh iya pabrik maju tuh Mi. Maju. Orang kagiling moda. Orang kagiling ya boga pare saeutik nah. Ini saeutik kagiling mah. Oh wadah pare na tah mun hape nya. Sok. Mun udah alungkon kagiling teh mitu sopan. Ih, lila lila mah mani bararete. Dibela pake acara mangkat teh iraha balikna meureun. Biasana nongkrong di jeduaan. Ena eueuh aing leungiteun. Jangan batu ka mana nya. Mun resep sareng si Bela mah tuh da. Si mak guguran we ah, kat de peren ah. Kuat mogok aing ah. Terus di mana kitu mogok? Ngadesa. Di Bang Pare saparapat karung nih mogok ah. Nya lumayan teh dah saker nyatu. Angke teang ku sia nya. Di pabrik sasi mak. Di mie acem. Ah aing mah jararau dah. Di Bang Adinya deket. Mun ah. Sapeda onam sugan. Ima sapeda eueuh motor komo teu gablek ah. Ya urang di ieu kan, naon urang dikejokan buru-buru lah. Peribet yang aing ti kamari teu magih kejo. Aku guing teh direk ngejo oge eueuh mah ka mana meureun mantogna ah. Ulah teu teangan nya. Eta non beasna ke teang. Heeh, di Cirian teh sih. Cirian. Nya geus urang makat nya, Ma.
ayah wen ini odah teh ah segala kitan yang beas nyawa yang gus mandi kos kio ah tapi lumayan sih kok yang mendijualnya mun 10 kilo oke okay. Barat duitnya enak harga beasnya ah pokoknya main sampai kene ke pabrik ah barat duit nama kayak kumah di pabrik weh dibeli mualnya kuno boga panggilingan ah. Nyokot beas pugu di desa. Nyokot beas oh sia tadi nini odah rek ngadesel sorangan wae mawa pare. Lain sia. Ih, batur can hudang ah. Nya heuh mane mah kitu wae kolot bae di tapekeun teh. Nah, kuna emang kunaon sih kolot urang ieu? Masalah buat lo. Nya heuh karunya ieum kolot mane bisi karasa encokna kumaha coba. Bae apa pengjajag? Geus nembrok mah. Hese dititah-titah ku anak. Kamari gering-gering sih mewek pai ini odah. Ayo. Ya teman sih maot, kayak maot aing awajeng waragat nah. Ah, ayo nak tuh, mikir nak kadinya si maot. Tes ya, si itu ke mana sih? Si Bella. Ayo si tukang fitnah. Oh, gue keraya acara keluarga teh. Oh, lila mualnya di Bandung ya. Ya, oh, di Bandung apa di mana ya? Tengah. Apa di Banir? Tengah. Jika nama di Banir dah, mana nama dulurna teh di Banir. Di Cibendo teh dulurna teh. Siapa kalau ngitar sih kan ya, batu pasnya. Oh, bari jeng burung palung oge, okay. Jelma eta teh bebaturannya CS-nya. Oh, nggak gosip gue jeng mana. Kita ngomong-ngomong mainan kayak di Bandir gawe naon sih ya. Nyawa eta mah lain-lain eki gawe, aya acara keluarga lah gitulah. Apa dagang lokasin gitu nya di Cibendoknya? Jika nama udah nya. Eh, berak teh ayah-ayah wae. Eta mah nih, bener erek yang beas geringan pakaian kos gitu. Kan kan baik, kunaon sih besing atel, make pakaian pondok mah. Kayak nyeret iya sih ya, tapare. Kan ini sugan, weh, ayah tukang mue nuka goda. Eh, sih mah tukang mue pare, oke, digait, weh. Oh. Yang penting mah duit. Ah. Aku senang mari tuh. Entar ke mana sih? Nyawain nangan batu ngalado tuh. Tuh kayak tuh kabu haji itu. Haji. Oh. Oh. Budi mah. Ah ya, karena buat kenampuan kebon talus. Heeh. Heeh. Heeh, hayu. Nah. Ih, alah nagihan sepi wae. Ah, geus saya mendingan nungguan manuk. Daripada pare gundil ku manuk ya bagus deket panentan ini tiis sisi sawah teh tiis hati tiis pikiran milik mati mana we sugan bari sisi sawah ge aya nu mayar hutang Haji eh naon tiis arek ulin iya mau robot lo naik ya mau robot masih coba lalaunan udah dulu nya ya mau robot tuh wenggon ngarumpi di dia orang yang ulin Bu Haji ubatu si Bella ke mana sih nyau cenaya acara keluarga orang jadi dong itu lila mau tuh apa nggak ada adaptin mana ubatu ngagosip si iya mah tuh gantiin aja karena gosip Iem tadi panggil tarekat itu cenar, rekadesa. Rekadesa, sekot beas. Naikin kita tengah desa si Iem. Nyamu, kita nyokot doang. Oh, paling gak mau odak. Oh, tadi ini odak. Paling nyokot karak, daikin. Nuh mau warna oge. Terpaulah tuh biasa dijual. Apa ngurin si Iem, kok itu nyamu? Sumbing yang masalah. Uyuhannya mau odak. Eh, tak kerenan lah nyiram naunya. Nyau, us. Pusing ku si Iem mah daan ge. Oh. Ya lain, eta anu mawana lain masi Iem nya malah ditanya kok beas ka kana mana-mana. Heeh. Mawadahna dasar benang wae ka tipu si Iem. Bu Haji didi kenaon? Nungguan itu pare besi kumanu. Gusti dari nungguan pare eta baju nu kos kitu Bu Haji ni alus. Ayang nya hotel nang di mana? Nang di mana Bu Haji? Baju murah meriah. Menang di TikTok shop. Ya ayah wae nu mae nya sagede kieu nya. Oh nya. Eh aya nu leuwih gede ieu teh Iis, batu rokoma nu sakinta leuwih, Bu Haji onem can sakinta. Lain urang hayang baju kos ieu, cuman awak urang gede jeung teu mahi. Oh iya Bu Haji nu gede ge mahi. Arek mana mesen? Hayang atuh Bu Haji.
Arek warna naon ke dipesenkeun sakalian? Warna hejo teh kuda. Eta. Ayeuna mah lain hejo teh kuda, bahasa ayeuna mah disebutna army. Oh, army. Ya, udah nyaho hejo teh kuda. Adenya ke mun datang bajuna duitna kudu aya. Heuh, eta mah gampang talanganna ku Haji. Bukan. Urang mah lain ciem da. Oh, siap lah, siap. Tuhnya, Nini Odah marik ngadesel, malah temere duit gitu malulu, ayo mah sebel teh daah. Emangnya ngadesel teh gratis, ayo tempo dijual KB mah pasti ngambek dah ya teh. Ah, para rusing sakapeng mada kaindung teh, ah. Nggak sorangan kan, ngadesel teh jauh deh ge, hayang meli es. Jepatnya nyengkel duit, tas gede oge dah duitan, ini mah kecantikan doang. Aing mah, pasti asup ka juru pabrikna ge atel da tu ngadedet kene suarana oge. Ah, aing kumasih. Jaba erakun sok loba nu hareureuyan ari asup ka juru pabrik teh nu kuleuy ngagilingna ah. Aing mah. Sok aing kerjain deui anini odah jual kabe da. Marena ah, biasna amun pare mus jadi biasna jual kabe da tempokeun. Oh, kedap yeuh aya telepon heula nya. Kedap. Halo. Di mana? Kedap-kedap. Ayo kadinya nya. Ayo, ayo. Cis. Arek adi tuhul itu aya babaturan rek mere sesuatu cenah. Atuh enam ah. Oh, ditinggalkeun nya. Enam. Ayo. Ngaturkeun. Kumaha sih? Kayak kadi aja isuk kan menari. Ah, alah, parake ka dieu neangan batur aya batur Bu Haji malah ditinggalkeun deui. Ya amat sih aing ngusi bela. Bela, buru tuh balik sih teh, aing ngeu batur. Mana doang anu ngartikeun aing teh da sariwana teh ya. Ah, mah udah ayah-ayah wae deh ah. Ya mereka mana-mana ya. Arek nyandak beas Bu Haji. Ada biasa dijual ya. Mual atuh Bu Haji ah, mana bisa wae Bu Haji teh kawing teh ah. Anya mana matu dage unggal-unggal gitu wae. Muka encannya. Panggilingan teh. Muka tadi mah adenge sorana da. Yang satunya Bu Hajinya. Yeh, bunda kijual ka Bu Haji wae Bu Haji teh gabe. Mual ah Bu Haji ah urang teh boga duit oge bangga jual beas ah. Yang disarek ampun nina oda ah. Kok kita apalai sungutan nina oda teh beda mercon. Ya heueuh yeum karunya ka mah oda. Utang ngagiling ke teh beas si jual ke mana dahan make naon. Ya moal atuh Bu Haji orang ge hidang ah Bu Haji teh ah. Eta Bu Haji manaon? Rambutan ya. Aduh Bu Haji mun digala ledeki tapi rambutanna oh buluan giring Bu Haji. Oh ya rambutan enak teh ayam nu buluan. Urang mah teresep anu oh buluan mah ah. Ya teh tadi tas ulin ka tetangga, tetangga tas balik ti girang. Oh, di bakalan rambutan ya Bu Haji kabagian. Asana ya mamis teh ya. Sok barang menta wae udah. Amis dah yam teh. Henteu menta ieum Bu Haji mah dibere nyai tarima ya bere mah. Amis banget. Ada ya jeung mah ada ah. Geus dibaca. Oh, udah kabeh. Bu Haji mah ngeta dewe gampang. Ah, iyan. Ah, Bu Haji mah ah. Urang hayang rambutan jeung mah ada ah. Ya. Bu ah, kararago kasih teh mah yang kabeh ah. Embung kabeh mah Bu Haji oge da. Hayang. Terus ah, mau ada besi nyarekan nya. Yang ini Bu Haji nya, yang dilanjutin nya, itu kok biasa lah tuh kepanggilingan. Oh, ah. Kan dia mau dijual nya. Ngambak deh ya, kok mau dijual apa wai. Mau ada sungut takut mercon. Bu Haji, biar semua ada masih desel, Chan. Agus, Mas Agus. Mana sih? Eta. Aya bara kilo. Aya 10 kilo. Terus jualnya akan duitkan ah, bara rurat, mawana lagi ah. Kajen boleh aja murah dah kajen. Kajen buru-buru ah. 50.000. Heeh kajen. Cuma kira kan mau udah. Moal ih. Oh, orang mau baik. Kulit saya kan mau udah orang terlalu tertanggung jawab ya. Heeh moal. Yo, tar duit nah biar kontan. Ye karungna bawa deui ah. Heeh, sok karungna mah ge. Ah. Ah, tunggu nya. Ayo. Nuhun nya. Heeh. Kita mana nu neang beas sih? Tadi masalah ngalah dog si ieu mah. Awas we lamun sampai dijual beasna ku aing.
tempokan we diluluh ku aing. Ewe beas teh. Lumayan ngajual beas mah odak. Ah bodo teuing ah mah odak rek ngambak rek henteu ah sabar odo teuing. Angin mana gede kieu tuh. Kabulusan aing nilai lama ah. Hate aing teu geunaheun geuningan. Sieu mah kitu ari dititah ku kolot teh. Ngaladog malulu hirupna teh. Bang nyokot beas kadinya oge manih kuat lila. Pira ku kudu teh aku aing. Di wae ya aing geus ngaladog mah. Leungan batur ngaladog mah di eueuh nya. Sudah leutik ke ku aing diajak ngegosip lah. Mas amplok di wajing si ayah. Mana beasnya si teh? Rek mana naikkan beas? Apaan cina tadi si ya rek nyokok beas? Mana beasnya? Ah barar urat mau beas ah araratul mending dijual. Ya sia mah kitu ke kesel di wae sia. Ini odah mah dibeli ke nasi padang 10.000 oge sebeuheun. 10.000 ge teh bisa pake ngawadang, iya mane mah. Tapi kan elaukan 10.000 ge. Ulah musingkeun wae kolot lah iya, sia mah gadag banget. Saan musingkeun wae kolot? Ah, bis mah so tau banget. Ya, ngomong-ngomong eta ngejual beas menang bara duit. 50.000 timbang menang 5 kilo. 50.000. Heeh. Hei, ayeuna mah beas keur mahal, bloon. Ya teu nyawa teuing da urang dibereuna sakitu ah nya urang tampanan we ah. Oh, sia mah digawean eta mah kudu boga desolna meureun. Buru teuing nu penting mah jadi duit we ah. Oh, nyanya ah. Keur mahal. Keun bae ah. Hei, beas nini odah ieu ah. Kakayanin meureun nenek. Ini ada menungguan, mau nungguan arek nyamuk. Eh dibeli ke nasi padang sabungkus ge mah isuk sore meh nama ah. Eh gitu wae. Nasi padang aku mau jeung daging. Rasana masih diulang di wae da akun ini odah. Moal, ah malang ieu mah. Eh moal. Ah jadi target tah. Ini sepi banget nya dunia teh ah. Aing masih bela eueuh sih ka mana teh meureun ah. Aing guru langkur ning wae puput kita tadi. Heh. Mana yang agak rosip naon sih? Eh, Bu Haji. Miluan tuh, ih. Eh, tapi iya, Bu Haji. Beas 5 kilo dibere duit 50 ribu. Oh, 1 kilo teh cina 10 ribu, Bu Haji. Kan ikan mahal, ini mbak beas banyak. Oh, non, 12 ribu 1 kilo, iya. Ah, ya, wing mah, iya weh, tampanan weh, ah. Ya udah, mana yang pake duitnya, teh berekan, neka mau udah. Dibikin, kayak dipeser ke nasi padang, sabungkus gimahi, ah, mau udah. Nyain tadi, Indung lah mani capek berat di bawah kad itu. Mau balik sih emak, udah ditayang mah mau balik. Kudu ditayang wae sih emak. Ngaladog teh, dititah. Ngaladog hela, nanaon ngaladog hela. Ngaladog ya mending mun balik sorangan mah. Nanaon teh kudu wae ditayang. Bila ku ayo kudu neang deh di ditu pas saya di jalanan. Ngerakin ku tetangga. Gue poe teh pas saya wae sih ieu mah wae masalah. Masalah ieu teh beasna dijual ku si ieu. Soalnya ieu aing hate aing geus teu geunaheun. Eyang ku aing ka ditu tuman nanaon teh. Pian wae masalah sih ieu mah. Geus arek tangariki ieu, can balik kana wae aing geus pori beuteung. Ah. Kualitas sih ya mah, tempokan ya lamun bener biasa tadi jual kuain diluluh kuain. Ya iya. Yang bang pare sakit tuh. Dengekan genep kilo, kapake 10 poin nama Oda. Ayana hiduit kan nanti beli nasi padang bang deh. Ya ayana Bu Haji ya nyala mau tadi jual. Oke, mana nih ngajual beas deh. Gus nggak desa ngajual beas di tukeran jeng gorengan. Angger-angger kene mending dijual beli ke nasi padang. Dulu kayak daging ayam na ayam bakar. Mana dahar sebe? Ah, 50.000 teh kapake nang sapoe yeun. Ya hoos sih, nya tapi kan
Tanda jangan kepake sapo ya, oke. Aya keneh kadituna. Ayeuna yayam paribasana nya beas 6 kilo. Apa ke 10 poin we dengan sangu macam naon undar-undar we. Aya daun sampe ditumis. Mundur aya kangkung disusukan ditumis. Kadewe we campur jeung ee ya. Eh dulu. Kita anu liwat teh. Lain eta meureun osing mundur bala kacida meureun di angon. Nya abang bala kacida mah yeum loba kene daun sampe kangkung. Kurangna teh kita nyokot beas malah ngaladong. Ayo batu ke ngawangkong di dia. Mak, tanya hulu biasa ke mana, Mak? Mak, dijual. Sama, Mak, nggak biasa. Dijual. Kenek dibelikan nasi padang, Mak. Itu mah lulus ya, Mak. Hai, nanti dicari kalau kita kolot. Dijual ya, dibelikan. Teri itu. Saleter dibawa ke warung, ngerakin-ngerakin. Mending ayo 10 ribu dibelikan nasi padang. Emang itu pake kejo. Itu pake kejo. Nyepake. Ah. Hidung banget. Angger-angger kene. Kamana itu biasa, Mak, ayo, Mak? Mesti jual tuh di pabrik. Duitnya yuk, ta. Dia kan duitnya. Ta. Dia kan mek mau nasi padang. Nasi padang mau betet ya beleten yang sesana nasi padang sama 50.000 gua ajut ya ah. Kolot mah ngelalang kur we nungguan arek ngejo. Oh karunya na ka kolot teh si yeum mah kitu marulu. Kitu malulu gua aji capek. Oh, aku masih ya duitna ya, ya duitna ya. Ah. Ya. Dia kan nyentong cuma nasi padang. Ya asli ya. Ya geus peribeuteung ya. Geus peribeuteung ya, ti secandahan. Ya sami ayeuna urang ka ditu, ka parapatan urang beli nasi padang jeung emak. Dengekeun, nasi padang cuma 10.000 eta beas. Lah ku bara duit? 50.000. Lah ku bara duit? 50.000 emak, 50.000. Ya ku teuing, sia teh 50.000. Ka haji. Mak, 5 kilo cenah laku 50.000. Heeh. Beas keur mahal mah ayeuna teh. Sia mah dibodokeun ku tukang pabrik teh hideung. Nya teu nyaho teuing, ah uing mah da meunang nage sakitu. Ya cigana teh marek ngomong rek beuli murah ge kajeun meureun da penting aya nu beuli. Tuh atuh ngomong nanaon ah dibere duit sakitu. Eta tembung manggul mah, soalnya geus gaya. Jelema eta. Ku haji mah ngagoongan wae emak ah. Nanaon teh? Banda banda kolot teh dijualan wae sih emak. Ya ampun nanaon sih? Mager kubo ah. Nya geus ieu rek meuli nasi padang mah. Jorengnya tebara reki. Jaba wing ayeuna boga setoranan ieu sapoe 1000, tung geus 50 teh disetoran-setoran. Ya usahanya mah. Ya usaha sih ka ditu usaha teh. Usaha naon sih jadi TKW geus teu asup geus dibeleskis. Ngangon-ngangon domba ka ditu sia kuring deui. Ngangon domba mah embung ah. Ngangon domba karegeun teu bener ah, Mak. Si eta mah. Oh, tara bener. Mantap lamun kula kuli naon oge tara bener. Digawe ka mana-mana ge tara bener sih ieu mah. Ya Mak, orang sok penasaran Mak eta keur di kandungna teh dibere vitamin tara sih Mak. Pas batur geuning susu. Oh, teh is mah kadinya dinya, dibere mah susu domba baheula mah. Ah. Sok minum susu tara Mak, susu ibu hamil teh ya ih. Nya osok susu raosnya. Susu naon? Susu kabareuli aya anu kitu-kitu mah teh kabareuli. Eh susu gula pel teh ya baheula. Mantak ayeuna. Gula pel jeung orok teh ya. Mantak ayeuna anakna kos kitu ge. Aduh, geura balik mah tuh agar ngejo ah. Sia balik. Nah, mama ah, batuk kena ladok ah. Batuk ah. Buruk ah, ini ada batuk kena ladok ah. Mama ah. Ini masalah malunya. Nah, wes ulang deui sih ya. Oh, kana apa? Kana ada kokopu. Karakeun da. Eh, kana kampun. Lain wajib eta beas ka itik deui tadi ge nyaho urang ge. Sapotong karung ge henteu. Ya ha eta mun teu dijual laporan pan mahi jeung 10 poe mah nyanggu. Paling ge mahi saminggu, Bu Haji. Malah dijual pisah. Ya tebang duaan mehna mah 10 poe ge mahi. Oh sih ya. Ngomong cai arek balik ah geus beurit. Oh, arek balik ah. Nyangon batu ngaladuk mah ditinggal tuh Bu Haji mah. Urang geus peribeuteung ah. Tadi teh di mana? Eh kepo. Eh Bu Haji mah. Oh si Ma'ah, batur ke ulin cerita wae balik ah. Setiap pada... Sampai ulangin masalah ya. Masalah naon sih. Masalah naon eta beas dijual ku oh. Kita dicokot malah dijual ku anak banget. Dijual rek dibeli ke nasi padang ke menang na eta nu si ayam bakar. Sobat teh idang aing mah teu bara reuki nu kitu mah. Ya mama beukina itu don bara kacida dot babadotan. Ya
kenaon weh aing mah nu penting mah dahar teh hideung aing mah jeung uyah doang ge maju aing mah. Urang mah telepon atuh dahar jeung trihut mah teh ah ka araratul kulit urang. Kumaha ayeuna yeuh? Oh beas. Ayeuna mah urang meuli nasi padang hayu ka parapatan. Teu beuki aing mah. Teu beuki wae ari am genjer teh beuki. Ah. Bisa rek balik ah. Ah. Da. Ah. Keseuleun wae kolot si ieu mah. Ampun tingan. Anak kur ulin diteteang wae sebel banget dah. Kunaon punya tangan anak, sinak nga desa, ada terpercaya ke anak mah. Tuh, maju amuk-amukan, geus kumat, asal kitu oge. Tetangkalan di etaan. Dahar. Oh, dabaran domba, meren, mate, wing teh domba, meren. Dar, jenon, ayo nawa beas. Tunggu bejaan nasi padang, mah. Teboki, ayo mah teboki, sungut ayo mah lain orang kota. Ya, mama tuh udah bekin lagi sang kretri itok, weh. Ah, araratu lah, tate. Ari ngomong sia teh, duh ku aing lamun aing anak aing mah ku aing sia geus diusir dari dieu. Diusir weh, diusir, nanaon diusir weh jampena teh. Nanaon teh kolot, nanaon kolot teh sia mah. Eueuh, kolot mah sia teh, sedih. Kamari ge aing kabur di teangan ku sia. Na di teangan na unung ejo un maraban entok. Nyaho, mantak aing mah. Aya kolot teh pake lumayan tidang. Nyaho, oh. Ah, mah weh galak weh ka wing teh. Hayang teh na, yang sapoe teh ulah pasea, kos kieu. Sia mah, neangan wae masalah tuh dah sapoe teh. Eureun coba ge tong aya masalah, coba sapoe. Bugu emak nu pasea wae ngajakan pasea. Ah. Ya ini mah lain ngajakan pasea, lamun sia nang teu nyieun masalah wae mah engge moal, tidak anu nyieun wae masalah. Kolot mah ngomongan oge, karunya ngelingan. Geus ah, geus magrib ah. Ngomong wae ah gandeng ah. Tuh maju ceh duruk euy mah ieu yo. Blok banget hari diomong ku kolot sok nembalan wae. Pusing dah boga anak si Iem. Ampun, dengan busti. Ah. Pengeling. Ah. Pokoknya ngobrol banyak di dieu. Kan siap. Ah, kita ditawe balik. Ah, aing mah dah sekodang. Sapoe we tu tong nyen masalah teh yeuh. Masalah naon sih bias dijual dikeun masalah. Ya ku aing kan dikejokeun. Nama teh ngaku urang komer dibalikin nasi padang, mah meh ngadahan ayam bakar. Ah, aing sih teh gendit. Sekodang ah, kesel banget rasanya teh yeuh. Bodoh teuing ah, kesel banget. Aing serius. Tetangkalan di etaan. Dahar. Dahar. Oh, dabaran domba, meureun mah teh wing teh domba meureun. Dar jenon aing nawa beas. Tunggu bejaan nasi padang mah. Tebaki aing mah tebaki. Tebaki. Rame. Rame. Sia, geus cebak.